itu harita patepung anu munggaran cenah anjeun nunda rasa cinta. Telami ti harita anjeun jubak cabalaka nyarita satarabasna. Cenah anjeun arek satia moal udar tali kacinta, tapi nyatana naha bet beda geuning anjeun kalah pindah rasa. Mangsa janari letih lir kapinis ngarep-ngarep pangantenan cerik batin bangbara cinta nangsa. Teka teemu tepung munggaran milih asih namangsa janari letih lir kapinis ngarep-ngarep pangantenan cerik batin bangbara cinta nalangsa. Harita patepung anu munggaran cenah anjeun nunda rasa cinta. Telami ti harita anjeun juwak cabalaka nyarita satarabasna. Cenah anjeun arek satia moal udar tali kacinta, tapi nyatana naha bet beda geuning anjeun kalah pindah rasa. Eta teemu tepung munggaran milih asih namangsa janari letih lir kapinis ngarep-ngarep pangantenan cerik batin bangbara cinta nalangsa. Teka teemu tepung munggaran milih asih namangsa janari letih lir kapinis ngarep-ngarep pangantenan cerik batin bangbara cinta nalangsa.